hand sanitizer gitu kan. Non? Hand stabilizer? Cina tentetong deket ini kok kamu dipastikan bisi we kurang 2 cm. Berarti kamu gelamu misalkan atur bujur, kamu gak usah eta. Aing yang dibahas bujur-bujur wae. Sanitizer gitu. Terus naon deui? Anu kaopat teh urang kudu nyemprotkeun disinfektan. Naon deui sih ah tenang. Heeh, pokona semprotan pembunuh kuman we lah kitu mengepel tak pake eta seutik campuran cairanana handle panto. Lapan make eta. Bisa nyieun sorangan. Bisa tuh. Dina naon? Dina wipol jeung backlin gitu teh. Backlin paranti nu kalunturan? Oh, pemutih. Oke. Okay. Oh, ya berarti teh Abah bisa mandi pake eta pake backlin. Mohon maksudna sia teh kan Abah mah kalunturan dan asa awak awak. Sia teh ngadengah yeuna salaki aing mah. Nyalah pokona mah ambu teh ka supermarket geus teu sieun deui. Ari geus kitu mah urang nawe kudu tarapti nya. Oh, jadi sebenarnya ku ayana virus ieu teh urang teh kudu tarapti. Temenang kasih unang mah, tapi orang aku udah hati-hati gitu maksudnya mah. Ya enggak lah pokoknya ayo orang ke supermarket ambu dek ngaborong. Dek ngaborong nanahon siate atau Abah ayo nate lobanya masyarakat anu teu bisa dahar gara-gara tegara rawe. Oh ya orang ke kudu nyiapkan gula, minyak, beas yang dibagikan. Alhamdulillah gini kan perubahan pemajikan teh peduli dengan sesama. Nya atuh pamajikan saha heula. Engke teh nya urang teh meuli minyak 20 liter we lah nya. Meuli beasna 20 karung nya. Meuli gulana 20 kilo. Kan si minyak teh hargana teh 25.000. Ku urang mah geus dijual 100.000 ke daerah Kendrang. Si bandel rek mere sia teh ngadeneangan bati. Geus pugu batur teh keur sarusa sia teh. Berenengan bati dibagikeun sia teh. Apa teh sedekah? Heeh, kan ayeuna mah keur usum nu dagang masker ge geneng batina kuat ku gede kitu. Dina harga 40.000 sabok ayeuna mah dijual 500.000. Lu kitu mah tong diturutan, sia teh tong diturutan. Aing mah lu kitu mah jalan masyarakat. Wow. Geus pugu batur kasusahan. Darer ayeuna nimun segala rupa dijual mahal. Dibagikan wae. Ya, dibagikan si makona. Dibentan tong duitna. Entong si teh atuh. Judul lagi sodako, ai sodako mah teu mikirkeun untung rugi masalah dunia si teh. Nyanggeus atuh lah. Jadi aya terakhir jangan kasebutkeun. Naon deui? Urang teh mun kaluar kudu make masker. Tutup saji genengnya. Tutup saji mah jang sango atuh sia teh jang bae mah lain tutup saji masker. Tapi kan ayeuna mah hesen yang maskerna jabah mahal. Heh cukup we make masker kain. Masker hejo eta mah yang tim medis sia teh. Ayo masyarakat biasa mah make masker kain we cukup atuh. Oke. Okay. Oh. Nya abah ada ambu teh geus kapikiran. Ambu teh nya diimahkeun nyieun masker hand. Halus, eh, kreatif. Ngambu teh nyieun tina bahan-bahan yang tidak terpakai. Ku ambu dimanfaatkeun kitu. Kitu halus kreatif, aya kegiatan maneh teh. Tah kan ieu teh geus teu kapake nya. Heeh. Ku ambu teh bisa ditilep jadi dua nya. Halus berarti dua nya, lapis gitu tah. Dua pai. Dieu mah geus aya talian di bah. Halus. Edek jang sorangan bisa. Edek jang duaan bisa. Jajah sujan geuning, amun bawa cengan teh bisa dipake babarengan. Cik mah kasih si heula urang cobaan heula, abahnya alus henteu. Tah, urang heula Bu. Cobaan heula maskerna. Cobaan.
kan. Arek anu sorangan atuh nu boncengan. Boncengan kumaha sia teh panaskaran abah mah. Iya atuh ka dia atuh ngadeukeut heula kan boncengan. Ah, nya. Iya, iya teh bisa babarengan. Emak kan. Ene mah sia teh ieu mah kutang sia teh atuh. Terus apa kana amu dek ngadonasi ka pemerintah. Montong sia teh montong ngerakeun sia hayang ke batur karacunan pau hasil amae alus tong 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 tong.